Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah mentak aya baheula hiji jelema ulama waliun min auliyaillah Bahlul. Ki Bahlul teh kiai bahkan wali geus moal diangkat jadi wali lamun teu pinter. Maknya Allah ngangkat wali na bodoh moal bisa jelema eueuh bae eueuh jelema anu bodoh diangkat jadi wali Allah moal pasti pinter. Setiap wali pasti alim, teu setiap alim wali. Setiap rasul pasti nabi, teu setiap nabi pasti rasul. Henteu. Umum khusus bitlak. Nah, aya raja baheula pamajikanana ngalahirkeun anakna awewe, sedangkeun raja hayang boga anakna lalaki. Sebab harapan raja teh di mana aing pae aya nu ngagantian ieu tahta ieu kursi besi ku batur. Geus boga harapan teh lalaki anak teh ai borosot cewek awewe duh cak raja ngalamun sapoe dua poe geus saminggu teu kaluar-luar raja. Ditaranya ku kabehan seputar istana kunaon tuan raja? Sedih. Asana ieu mah sedih ka bawa paeh saja. Emang kunaon? Harapan putus sebab nu diharapkeun boga anak teh lalaki jang penerus kerajaan, tapi ternyata awewe aing mah puyang bingung. Akhirnya kan di kerajaan teh neangan saha nu bisa nganasehatan. Dinasehatan ku biduan-biduan raja teh supaya bunga. Ternyata teu bisa. Dinasehatan ku bangsa pelawak-pelawak tetep eureun mah pusing deui bae. Dinasehatan bangsa ku kiai-kiai partai lah jakna teh kiai kos kitu ieu teu aing mah jakna teh teu kahibur. Dinasehatan ku kiai pamarentah kerajaan janyana gobar kerajaan di kerajaan teh kiai sarualah jakna teu kahibur aing teu kahibur kabelah dieuna makin sedih makin kuru raja makin sedih makin kuru musyawarah di dinya teh kumaha ieu tuan raja datang ke sedih ku gara-gara anakna awewe. Coba atuh cak pamajikanna saha nu bisa nganasehatan coba teh angga ayeuna kabejakeun kanu edan teh tadi. Bahlul teh kan edan nya edanan. Bahlul mah lamun di lembur edanan tapi lamun perang masyaallah gagahna luar biasa Bahlul. Lamun di lembur mah nya mah edan kadang-kadang budak leutik di hareureuyah budak leutik ngiring-ngiring manehanana lalagaan edan bae. Tapi lamun perang musuh asal ngolebar sikat gagah berarti asli nama teh edan. Pan hari ieu mah edan asli. Edan asli. Edan dunia, edan cewek, edan tenggarana edan asli. Aya kacaritakeun ge aya ge nu edan cenah Bahlul coba sugan bisa nganasehatan. Pro dan kontra tuh banyak nu edan bisa nganasehatan. Itu kadang-kadang nyana ngomongna mah lempeng gitu. Doh, nya edan lempeng ngomong. Ih, coba ge tanggap. Nyana mah lamun ditanggap soal agama lempeng nyana mah. Tapi lamun soal dunia, kerajaan, tahta, wanita nyana mah edan beneran. Teu hayang. Tapi lamun ke cerita syariat, cerita agama lempeng nyana mah. Coba orang bawa ka ditu. Ayeuna nyana didatangan ku pihak kerajaan. Begitu dirayu supaya nganasehatan raja. Emang raja kunaon? Matak dinasehatan. Iya jana sedihun boga anak harapan nana lalaki prak awewe ayo nyana wari teh sedih geus dinasehatan ku biduan ku pelawak ku kiai-kiai tetep teu kanasehatan sugan maneh mah Bahlul bisa nganasehatan ya kecil nganasehatan kos gitu mah siap tah Bahlul
naon kira-kira kukudangna ikan diajak ka imah raja engke lamun bisa kana kesehatan naon hadiahna ta justru aing mah ngaharamkeun hadiah ti raja lamun sia boga niatan aing ka ditu haju neuk dibere hadiah moal datang aing makan ditu tapi lamun bener aing ka ditu tanpa dibere naon bahkan aing nu kudu mere ka raja embung aing mah dibere ku raja emang kunaon kaganggu awak aing kaganggu hati aing boh siap karena sehat siap coba tapi siap lu lamun siap bisa ngana sehatan raja berarti bener sih aja lemah tapi lamun siap tuh bisa ngana sehatan raja setengah jelema sih ya tuh kumang ke bahaya kira hayu sepira ngana sehatan iya ya kiai bararisan ngana sehatan saudara kabatur mah benernya nama pan salah cek si bahlul tak ngomong bener baik di jelema iya tungtung nama tukang ceramah kasinggung baik tenang lul si bahlul ke istana tuan raja di bejaan aya bahlul ngedan naon ka dieu maksudnya supaya ngahibur tuan raja aing kudu cager ge teu kahibur komo kudu edan teu kitu tuan raja kadang-kadang nu edan bisa naon gitu nggak nasehatan bisa ngabungahkeun bisa ngahibur orang neuleuh di jalan betah di jalan orang keur naik mobil nya tah ieu jeung ieu teh paranti dibawa ku kula ieu teh dua ieu tilu teh jeung hiji deui sa mobil teh kula mah asal di mobil be nanggap nyana bae nyana sebab urang mah pikiran kang ngaji nyana mah ka Bali manya dek ngaji si iraha urang ka Bali cenah naon sia ka Bali kolot-kolot goblok sekian atuh neuleuh pemandangan tolol tuh coba dek ngaji nyaritakeun Bali pan ieu bener setengah jelema kan tapi hiburan tak kunaon mah masyaallah aja lamun neuleuh nu edan di jalan teh aya awewe ngora keneh hajut teu make calana nya nama lalaunan cenah mobilna lalaunan dek naon sia teh neuleuh nu edan tapi resep goblok ngaranna lain normal edan kabehan. Nah, itu tuan raja ikut gitu batu coba ka dia nu edan. Bawa kupong gawan. Assalamualaikum cek bahlul. Dicek raja assalamualaikum bener berarti kan. Edan kan. Waalaikumsalam. Iya bahlul mohon cek nanti. Bahlul edan kan leuwih ti edan. Naon lu teh edan cak raja-raja geus deuri bae nya lu teh edan berarti bolona lima raja bolon sia tan raja tan raja bejana cenah ayeuna keur pusing bae musingan naon anak lahir harapan lalaki ternyata cewek ternyata awewe emang bingung bete sesuai jeung harapan ulah boga pikiran kerajaan penting hadiah ti Allah hadiah ti Allah ge pokona mah aing mah hayang lalaki urusan jadi raja jeung henteu teu mah lain masalah penting lalaki aing hayang lalaki bandingkeun ieu hadiah ti Gusti Allah anak awewe sehat pinter jeung boga anak lalaki kos bahlul edan mending mana iya tuh mending anak aing cenah makana cek cenah dipeluk bener oge cek bener siap bahlul cek teh atuh aing daripada boga anak lalaki kos siap atuh mending anak aing awewe waras makana agak satu ya bener bunga kabuka tah hatenya oge teu setiap boga anak lalaki bunga orang kos si eta mah atuh ulah-ulah kos si bahlul urang boga anak kos si ieu atuh puyeng atuh puyeng masalahna urang lamun boga anak 12 nurut kabeh titah ngaji daek titah sakola daek dagangna untung bae kan ngeunaheun kakolot teu ngalawan komo ka Gusti Allah 12 ge hampang coba urang boga anak hiji badung kos ieu masyaallah puyengeun ieu ku ari ge teu geus inget ka bapak emak ieu mah ingetan ya nama makanya tuan raja kahibur bener ceknya tah nu hese ge mukakeun hate
pinter tinggal pinter, kiai tinggal kiai, teu bisa mukakeun hate mah hese. Tapi jelema sederhana ilmuna tapi bisa mukakeun hate. Ketika dagang terbuka dagangna, mukakeun hate ngaranna. Ketika dek hayang jadi pejabat bisa dibuka trek hatena. Ketika dek ka Allah bisa mukakeun hate. Tamahal tah jelema kos kitu teh. Dibandingkeun jeung nu pinter hebat tapi hatena teu bisa mukakeun. Ternyata horeganan nu bisa mukakeun hate mah ahli Allah. Ahli fikih moal bisa mukakeun hate sakadar mukakeun fikih bae. Ahli alat moal bisa mukakeun hate sakadar bisa mukakeun maca. Ahli bilagah moal bisa mukakeun hate sakadar bisa teh jang sakadar mamantes bae. Supaya kitu mun bahasa lamun kalakuan jang supaya akur. Nah ieu bilagah. Nah tapi mukakeun hate ka Allah mah kudu ahli Allah. Nah iyalah bahlul. Akhirnya bahlul bisa ngahibur raja ku kaedanana. Berarti kan teu edan nu sabenerna mah. Ku bahasa saeutik tuan raja bisa kabuka jeung kahibur, maka sering bahlul dipanggil ka istana sakadar ngahibur raja bae. Enak bahlul. Aing alhamdulillah ku gara-gara sia aing kahibur cak tuan raja. Coba bere deui aing nasehat. Nasehat daun tuan raja. Coba bae nasehatan, ieu nasehatan. Coba supaya terbuka hate. Oh, atuh lain di istana nganasehatan. Di mana tuh? Ayo tuturkeun kula. Ayo. Diajak tuan raja, dibawa ku bahlul nasehat. Terus mimiti kota juga pangkampungan, ke perkampungan. Cek tuan raja dibawa ka mana aing bahlul? Hayu bae cenah hayang dinasehatan. Ayo brus ka kuburan. Bahlul sia da naonan. Ye, nganasehatan mah kudu di dieu. Maksudna kumaha? Ye, raja. Tuan raja terlalu cepat hayang nyieun sorga di dunia. Teu inget sorga di akhirat eta lain tina batu terjata tina emas jeung perak batana. Pondasina lain tina batu kali anu ti gunung nan Sindur. Bahlul nyawa ke gunung Sindur tolol. Cek bahlul lain batu gunung ti gunung Sindur lain ternyata batu pondasina di sorga mah ieu adalah tina mutiara kentengna tina emas perak mutiara jeung sajabana. Terlalu cepet lamun urang hayang boga imah cara di perumahan, terlalu cepet urang mun hayang boga imah cara istana, terlalu cepet. Lain eta imah urang mah engke sabada kiamat. Cak raja bener oge pan edan tapi kieu nasehatana. Hei sia mawa aing ka kuburan deuk naon tuh bahlul? Kieu maksudna. Ieu teh tadi jero kuburan. Ieu teh istana. Kuburan kadeleuna tapi istana. Ngaco sia bahlul. Iya tuh lain bahlul tuh gaco mah. Cak raja puyang anjing sia. Maksudna naon? Ieu teh kuburan kadeleuna tapi ternyata istana ieu teh. Coba jelaskeun. Kangjeng Rasul di Madinah katinggalin nama makom tapi horeng jadi istana. Para sahabat Sina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kadeleuna nama di kuburan luhurna, di jero nama jadi istana. Para aulia Allah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Ibnu Athaillah, Imam Qusyairi jeung berbagai wali-wali Allah, Imam Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki katinggalin nama kuburan tapi di jero nama istana. Jeung berbagai ulama-ulama salafus sholihin, ulama terus sampai kiamat kadeleuna nama luhurna kuburan jero nama istana. Lamun lain wali jeung lain ulama tanya ke awak sorangan, raja kira-kira iya tuan raja mun paeh istana apa siksa? Si nyinggung aing. Iya tuh lain bahlul lain gitu bah.
aing mah bahlul sakian aya atuh aing mah meureun narakanya atuh emang kunaon tuan raja nu mantak boga kayakinan neraka duit rakyat ku aing dileg-leg kabeh ieu mah raja lain nu kuari mah tuh lain raja bae RT ge kitu sia nu bahlul Masya Allah Karim omongan anak nyelekit kana hati tapi bener bahlul wali Allah edanan nu kuari mah nu edan wawalian dah ieu bae ge KTP na KH ieu KH nya tukang karung KH boloon besi budak pajar kiai haji horenganan karung hejo akhirnya nuka nasehatan teh lain bae raja ternyata penggawana mun kiwari mah menteri-menterina jeung sekitarna bener oge nya ucapan bahlul kadeleuna mah kuburan jero nama meureun istana ahli Allah mah tapi ieu pamarentah nu lain ahli Allah ieu jawara nu lain ahli Allah ieu pedagang nu lain ahli Allah komo bangsa kufar musyrikin munafikin mah bah geus wadenta mah boro-boro surga atau jahanam geus aya di jero kuburan bener oge ieu ulah kafir ulah munafik ulah musyrik urang sebagai mukmin tapi mukmin asin beureunanan urang di jero kuburan siksa cik bahlul aya karasa mah ku sia benernya si bahlul ieu aya jelema mah edan tapi horenganan hebat geus kuari geus geuyeung geus kana kesehatan aing di kuburan di kumaha ge balik deui ka istana ka ditu deuleun ku sia istana bakal nyalametkeun teh moal deuleun ku sia tah perumahan imah sakitu agrengna bakal nyalametkeun teh moal deuleun teh ku sia gedung-gedung nu menjulang bakal nyalametkeun teh moal urang liwat ke Jakarta tuh hotel Masya Allah puluhan tingkat urang mah lamun urang lewat ke Jakarta deuleu hotel eta teh saha nu ngeusianana kula masuk bau kipireun kitu ja sieu mah datang ka kiamat ge moal atuh moal atuh jahueun kartuna ge teu jahueun meuli da sabaraha duit jajana mah aya ka Jogja bae teh asup ka hotel lain hotel teh mah kos kitu mah anu Masya Allah Karim di bahlul muhara bahlul geus datang ka istana teh geus wari istirahat lah istirahat di bahlul balik ka imah nya nama cumplang campling kadang-kadang di bahlul asup ka gunung di gunung aya guha asup ka jero ditarungguan ku jelema loba di luareun guha teh nungguan bahlul ai keluar teh tiliang kos lain jelema percis penghuni gunung hewan-hewan sebab laut beungeut geus teu kadeuleu siga beungeut jelema pakaian cumplang-campling keluar tiliang gunung nah mun dipandang lain jelema padahal wali Allah subhanahu wa ta'ala Masya Allah loba di Mekah kula caritana ka Mekah jeung abah sabarakali 2 kali bareng ngobrol di hareupeun masjid tas umroh baheula mah ja naon garang-garana aya pasar seng teh di dinya tas umroh teh urang dariuk bae-bae nyahi ngomong kieu ieu nu karasep bacan puguh ahli Allah sia ka kula cek almarhum abah tu nu harideung ulang Afrika tu nu harideung urang takroni urang Ethiopia tah lobana mah wali nu harideung kos kitu nu urang ijid anu mantak ieu kan dipake ka ijid ku jelema bawa wali ya da ieu teu jelema teu resep dengan nyana ieu ieu wali kajen ku kumaha ge walingi mah Masya Allah tah bahlul teh kos kitu keluar tiliang ke bahlul ditarungguan ku jelema loba Masya Allah idinya sholat Allahu Akbar di jam 8 sholat euleun zuhur cek jelema urang kumaha ngobrol aja si bahlul zuhur langsung tas zuhur menghadap kabeh ketungguan cek sholat di Allahu Akbar eureun asar si bahlul kumaha ya betas asar lagi hangkeut datang ke jam 5 karak sholat mantap sholat wiridan baca Quran eureun magrib
Maghrib di toel deh kayak baluk kayak lah sakedeung cekna Allahu Akbar salat awabin 20 rakaat datang ka Isya cek anu datang kadinya isi urang nonton salat nonton salat matas Isya juga teh pada ngobrol deh kayak cara kula boga wiridan heula talar pan nama Quran isi malam yakunil kan pohoan ya 5 juta ya lam yakunil hayo ya ya lam yakunil aing wani mere duit ya kudu percaya terpercayaan panghese-hesena cek kula lam yakunil pohoan baja innal ladzina deui atuh kamari diturunkeun jadi imam Jumat sabihis poho ngaku sia datang aku hari tadi jadi imam deui aing ngegeter bahlul matalal Quran hafizul Quran bahkan Bukhari katalah Muslim katalah kula papanggih kula ye waktu ka Mekah harita nu heran lain lobana jelema ka resep jeung garoreng lain hiji be di Masjidil Haram aya nu buta tapi maca Bukhari teu daek poho datang ka ayeuna an anu golan Nabi sallallahu alaihi wasallam ke disurahkeun berangkat teh an anu golan Nabi ya Allah cakula eta nu buta tarar Bukhari urang mah ieu nu cekas mata boro-boro Bukhari lam yakunil masyaallah kuliah kadang-kadang wala ana malulu wala antum pamangi kula di Mekah saumur hirup encan pernah manggih deui ditongton dideulekeun didengekeun ku kula jeung almarhum Abah masyaallah cek Abah nu buta talar Bukhari masyaallah kari mantak hayang ziarah ka Imam Bukhari kungsi ka makam Imam Bukhari ka Uzbekistan urang ziarah ka ditu dihormat ke orang Uzbekistan sebab penemuan yang menemukan makom Imam Bukhari adalah Bung Karno ziarah ka ditu urang lila kula mah di jero teh sebab aya opat tegedep beus setiap bus asup ka leutik tempat da keluar kula nu mingpin di jadi lila kula mah di jero teh sieu mah hampir teu asup kemenangan pajar lain orang Indonesia begitu arasup yang ini jangan ceknya emang kenapa ini orang takroni yang ini namun kukulat tadi betot bah Indonesia ada sawah-sawah Indonesia cekulat sarwa oh Indonesia lah ada wajah takroni juga ada di Uzbekistan mah masya Allah awet tegareli gelis irung mancung rata-rata bulu mantak bareng bulu matana berhenti rata-rata senyumna masya Allah kulitna putih lain beureum lain hidung lain iya karim urang Uzbekistan pohara garelisna ieu si ieu bung balik barang deuk kalau deuk di mejana emang udah bogoh jasa atuh lain sia nu bogoh itulah bogoh tante ulah mikiran sia bogoh ka itu nah nya atuh balik sia mantong tapi geulis ge teresep kumaha teresepna teu mikih barodo sementara ieu mah setelah dijajah ku komunis halal hancur ngadengkeun carita anana ceuri kula di ditu kunaon eta hese di ditu mah teu ngisang geulis tapi teu ngisang meper itu cai loba tapi teu digunakeun karena encan dididik meper make batu make tisu jadi tas ngising teh meper set ieu ge ngilu atuh ilu jasa urang ditu ja WC na ge da caian di mana bae ge atuh sarua milu nuturan urang ditu ieu cenah nuturkeun urang dieu set di kantongan nah ieu keur carita Imam Bukhari masyaallah batur seperti eta nah bahlul hafizul Quran Gusti Allah batur mah kumbung-umbungna di kiai-kiai kumbung-umbungna dijadikeun jelema di nagara edan bahlul
cek raja. Coba saya ngomong dengan nasihatannya supaya aing kahibur Gus ya. Kieu tuan raja. Ieu dunia fana, artina fana rusak. Bener. Tapi lupang rusak nama hati manusia nu ngudag-ngudag ngeresep. Leuwih rusak di batang dunia. Dunia fana, hancur, rusak, intikal. Poe ieu di leungeun urang, isuk bade leungeun batur, isuk page teh leungeun nu sejen, rusak akhirna. Nu paling rusak hate jelema nu resep kana dunia. Bener oge sia balul ngomong. Ih. Banyalah si edan bisa kos gitu. Ya kaedanan kula seperti eta. Aya deui akhirat nu bako. Akhirat anu langgeng. Tapi hate jelema anu resep ke akhirat leuwih bako batan sorga, batan akhirat. Sorga yani akhirat bako tetep langgeng hartina walaupun didamel ku Gusti Allah makhluk eta teh tetapi jang nyadiakeun ahli-ahli Allah. Nah, hate jelema anu resep ka sorga leuwih bako, leuwih hebat, leuwih agreng, leuwih istimewa batan sorgana. Karti ku aing balul. Aing gitu mah cek nya ndeukeureun we jadi raja. Aing nurutan siapa edanan tuan raja ulah sabarangan. Lamun nurutan kula edan beneran sih. Sieun raja. Pikir bae jeung inget-inget bae ku tuan raja. Dunia fana rusak, paling fana jeung paling rusak hate nu gudag-gudag dunia. Akhirat sorga bako yane tetap tetapi hati jelema nu ngudag akhirat nu ngudag sorga etalah leuwih agung jeung leuwih tetap. Pikir ku tuan raja tenar bahasa bahlul sanagara Baghdad saat eta. Masya Allah ternyata diabadikeun di unggal kitab-kitab thariqah, di unggal kitab-kitab tasawuf bahasa bahlul bener bae. Jadilah kuari urang bisa ngaca dunia teh rusak, nu leuwih rusak hate jelema tidak terkecuali apa pejabat, apa petani, apa pedagang, apa kiai nu ngudag-ngudag dunia leuwih rusak batan dunia. Ngudag dunia keagungan, kemuliaan, jabatan, materi leuwih rusak. Kejadianan aja lemah hayang jadi gubernur, apapun yang terjadi leuwih rusak. Hayang jadi presiden, apapun yang terjadi leuwih rusak. Hayang jadi RT bae kuari mah acak-acakan leuwih rusak. Tetapi lamun jelema resep ke sorga, sorga teh bako, sorga teh tetep hate anu resep kana sorga. Caki bahlul leuwih agung, leuwih mulia, leuwih istimewa batan sorgana. Geus teh hayangeun di dunia mah ihi edanan sote jero hatena hayang akhirat, jero hatena hayang sorga. Lamun urang geus hatena hayang ka sorga pasti mendekat ka Gusti Allah. Mimiti jadi alim naik berarti ka belah ditu nama tina alim teh ka dituna teh jadi sholih, tina sholih naik ka belah dituna jadi wali. Lamun geus jadi wali Allah bakal mere karomah cak Ki Bahlul. Bahlul sia ulah sok ngomong bae coba tembogan karomah sia. Sia bangunna ieu lain jelema edan sia. Ih, tanyakeun ka batur edan. Ngan aing mah lain edan dunia, edan Allah. Nu kadeuleuna naon ku aing ngan Allah bae. Ngan sia mah moal karti. Coba Bahlul tembongkeun coba ku sia. Naon coba kaistimewaan sia? Hi. Engke bae lamun perang. Engke bae lamun perang kula milu. Kebenaran rencanana saat eta sabulan deui bakal perang ngalawan kafir. Akhirnya terjadilah peperangan mukmin jeung kafir. Ilu Bahlul hei perang di medan laga pohara. Kafir mana anu henteu kena pedangnya na. Tapi satu ketika kudana kena panah. Set golepak pae. Cekel ku Ki Bahlul. Hae sia kuda aing bakal pae. Geus beresan perang. Sedangkan di medan laga kaimah jauh
kira-kira bangsa sekitar mun kuari mah 100 kilo kan kudu naik kuda naik onta himar iya paeh kudana balul iya urang lalakon balik teh ka ditu teh 100 kilo sia deuk naik naon naik kuda kuda sia mana eta paeh kumaha di hudang endek ditumpakan aja kuda paeh kumata sia paeh kumata aing ge hirup tapanana lagi lain hiji ulah loba omong langsung baralik kabeh siap-siap panglima geus ngumumkan segera kita pulang dengan kendaraan yang kita miliki yang kendaraannya mati maka ikut dengan kendaraan-kendaraan yang ada dahlon neuk milu ka mana moal milu ka mana ini sia balik kumaha naik kuda dasar balus edan teh dipaksakeun sia mah sia teh aing nu edan sia teh aing nu edan ye aing nyebut ku raja disebut edan padahal mah edanan nyana raja ka aing nyebut sia balul edan cak teh aing mah edanan raja itu aing mah jelema bener cinta Allah raja cinta dunia edan bener geus loba omong cak raja teh balik ayo akhirnya didelegeun ke bahlul usap kuda udah sia hamba Allah aing hamba Allah paeh teh ku Allah hirup sakedeung atuh sia hirup udang kuda geus ming tumpakan sia balik ke mah nya kabeh udah teu kaget bahlul bisa ngahirupan kuda atuh ai kitu mah engke emak urang bapak urang lamun paeh maningan kaki balul ditiup ku nya harirup deui hebat balul bahasa bae udah perhatikeun ku kabehan si balul balaguanana cenah kuda bisa hirup deui heran ai mah kaki biasa bae 100 km datang ka ieu mah papa ku anakna bah salamet alhamdulillah ya cekel ya les kuda ya aju bawa ke itu kaleuweung emang kunaon kitu kubur ai abah sok nanaonan kubur daripada paeh di dieu engke bau bangke gegeran ieu mah ngan sakadar injeuman da Allah injeuman naon pan ieu mah kuda abah injeuman hirupna teu kaharti cak anakna ye ieu mah lain kuda abah kuda Allah kamari dibeli jadi nu abah ngan hirupna abah nginjem deui ka Allah beuh bisa nginjem hirup balul masyaallah bahawa ku anakna kaleuweung nu kira-kira teu baueun barang kira-kira cak anakna di dieu ye kuburan mah ye geus moal kaambe ku masyarakat gelepek paeh kuda cak anakna ya bener ieu mah paeh kuda aju kaparangi ku ahli-ahli anu perang teh tadi keurnaon sia ngubur kuda aduh aing heran ka Abah sia emang kunaon kuda paeh bisa ditumpahkan emang paeh ti ditu kene kudaon eta cek bahlul pansia hayang neuleuh kemonesan tah ahli Allah mah ahli Allah seperti eta aing lamun lain nganasehatan ka sia nganasehatan ka raja moal aing geus kitu kan kulantaran aing geus kaadong di tangan nasihatkan raja tah engke di akhirat hayang naon di dunia bae di dunia geus kos kitu di dunia bae geus hayang naon bae bisa komo di akhirat tuh ulah ki bahlul teh mah di Baghdad beuh zaman beladeun Tuan Syabdul Qadir ai eta nu kukula sok didongengkeun di pangajian Mama Syatibi jeung Mama Nahrawi jeung Mama Syujai masantren tuh ka Cilimus teh Mama Sobari disebut nate ya eta teh Ciwedus Cilimus teh murid Mama Khalil berangkatkan di dia tiluan teh 3 sekawan Mama Syatibi Mama Nahrawi Mama Syujai berangkat lempang pan baheula mah tengah-tengah leuweung ka dieu jauh peuting kira-kira jam 11 aya warung leutik mah hiji didinya mampir korenganan mampir didinya pamajikan nu boga warung paeh maot keur ceurik we
Ih kunaon Pak? Mamajikan ninggal cek atuh ninggal boleh cencerikan nyamal hirup deui. Lain kitu cek teh atuh. Itu cerik-cerik acan mah besi jore bae kabejana. Yeh, macem-macem. Geus ieu mah santri kan cek tukang warung cek muhun anak maya dieu. Hese ngada wudu urang maca Yasin kan ya. Tiluan we, Mama Syatibi Gentur, Mama Nahrawi Kresek, Mama Sujai Tasikmalaya. Langsung ya maca Yasin beres maca Yasin tadi lu balik lalagaan. Weh. Ieu lamun ditepakeun sok hirup para sok hirup. Aya tah batak lain leutik-leutik kiai Mama Gentur mah, Mama Kresek jeung Mama Sujai beh. Ditepak naonna? Tepak ieu coba aku sih tepak. Ditepak kan ku Mama Syatibi plek plek kuat ieu bun-bunana plek 3 kali. Hudang atuh si aki-aki je bisa hudang deui atuh hirup deui cenah biasa we kitu hudang deui je tapi ku bacek Mama Kresek tapi lamun ditepakeun sok paeh deui ya coba 1 kali 2 kali 3 kali gua lepak deh tuh pake lalagaan Mbak santren kene geus jara di wali nu mantap teureun-eureun nu zara ka Gentur teureun-eureun nu zara ka Mama Kresek teureun-eureun nu zara lamun lain incuna jara di Muhammadiyah mah disertop harita ku incuna Mama Sujai mah kula jarah kadinya dipertanyakeun harita tahun 81 tahun 82 teu meunang kitab bapana teh diasup-asupkeun ka kolong ditindihan jara di Muhammadiyah ka karak ayeuna we eta kula jarah deui tahun kitu 98 jarah deui kadinya jeung ti Banjar geus diterima salah sahiji incuna nunggus pasantren ngalang buana nyieun pasantren ahli sunnah wal jamaah dongengnyana alhamdulillah can ayeuna kukula di perangan Muhammadiyah zarah boeungeun makamna geus bagus Mama Sujai lain leutik-leutik jelema anak nama jara di Muhammadiyah atuh sah ai kitu mah mamana luhung anakna boga yayasan can sabaraha tah mah can sabaraha batur mah jadi Muhammadiyah jadi Wahabi jadi Persib Masya Allah Karim nah yukir cerita ahli Allah Bahlul urang nyaritakeun Bahlul inget ke mama nu area di urang beh Masya Allah ulang lamun nyaritakeun Ki Muhyiddin ilmuna dina impianana kan hebat abah kula sok ngadengengkeun harita teh cenah masanten ngan biasa bae kabelah dieuna ngimpi dina impian teh kapanggihlah jeung hiji kiai wali Allah akhirnya dibere cai jadi pinter Ki Muhyiddin berarti adina Kiai di dina Madin apa lanjut kakaknya tuh babak kula mah pandi di itu di kosami masantena nah kabelah dieuna ngaji Samarkondi abah teh di Ki Muhyiddin teh kapan keluar Mama Syatibi atuh mantekna luar biasa beuh Samarkondina luar biasa santri kula ge geus pagahan mantek mantek kore martil di bawa bae jeung ragajina malah mah tah mah dah begitu ngaji pandi takrir bae takrir Ki Muhyiddin mah almarhum almaghfurlah mun takrir teh lain di deuleu takriranana langsung abah kula ge jada langsung kula ngaji Samarkondi ngaji Sulam langsung tarana le takriran wari mah masantren ka Wardoy masantren ka Ciberem beh takriran sabeca teu muat atuh magahan teh takriran nu masalah sih kan ieu carita otak bae leungit mah leungit takriranna mal magahan ngaji kunaon ieu prebe takriran leungit teu magahan ngaji Ki Muhyiddin abah jago jasa kula inget ngaji di almarhum abah deh mantek teh qauluhu qauluhu komo cenah Ki Muhyiddin mah emang kumaha satu ketika ngaji Samarkondi poho meureun leng Masya Allah encan anggeus wallahu a'lam bishawab geus eureun peuting salat meureun Ki Muhyiddin almarhum ngimpi kumaha ngimpina neuleuh langit bulan caang 14 tanggal 14 turun ke handap set nyanana dina impian sare dina impianana nyana nu ngimpi tapi di jero impianana nyana sare turun ta bulan datanglah ka dieu plek
hudang barang hudang sapu tangan di luhur nang saha eta sapu tangan dibuka, masya Allah isi sana sapu tangan geus teu pikiran kana ilmu memikiran teh isa impian kok bisa nyata turun bulan ka dieu ternyata aya sapu tangan geus we teu boga pikiran ku kumaha kunaon eta sapu tangan teh dia sukun ka dieu maca kitab nu kamari dek diaji teh samarkon di poho dikitukeun tah si sapu tangan ka dieu keun dibirikeun bae asal maca kitab hese sapu tangan dikadiekeun jadi bisa asal maca kitab nu hese sapu tangan dikadiekeun bisa eueuh nu teu bisa eta almarhum Al-Maghfur Ki Muhyiddin tah teangan sapu tanganna di mana maksudna lamun ieu misalnya maca kitab ya nya mah hese kabeh pan atuh meureun sapu tangan ya taluk aing ka sia ya itu mah nu hese teh hiji dua ieu mah kabeh bong cek sapu tangan itu sapu tangan masya Allah abah dongeng ahli-ahli Allah teu sambarangan komo urang nyaritakeun Abu Ya Cidahu masya Allah kula bae ngaji ka dinya di benak hate teh di benak aya nu ditanyakeun masalahna aya hiji kiai ngaharamkeun make cincin haju kula nyaho ala kadar dina Bukhari jah sunnah nyaho dina fikih teh jah sunnah cara makena geus santri mah tugas jelas tapi kiai ngaharamkeun akhirnya nek nanyakeun ka Buya ngaji malam Salasa harita teh masya Allah eta Abuya ngaji malam Salasa eta ieu cinggir datang ka dia make cincin kabeh di dia ka dia make cincin meureun suku mun kadeuleu mah dicincinan kunyana nyurah kikieuan bae nyurah kakula deui teu bisa kai ieu guru Buya kai dah nyurahkeun teh pan Buya mah kitu nu dibaca mah ieu surah mah lain kan Buya kitu geus kajawab geus berarti henteu teu haram ayo ka jempol-jempol make cincin eta ahli Allah mah geus katebakeun ieu mah cerita lain keur agul cerita katebakna menebak ku kula Buya kula lamun berangkat kan di dieu teh jam 11 kadang jam 10 daripada ngalamun sok maca Yasin keur katalar keneh kuring teu maca Waqiah bagi kolom jadi bege poho lam yakunil teu kasalah si ieu tabarok gitu lah osok-os gitu tah kunaon tah barang datang kan di surah ku Buya bener di mobil maceknya daripada ngadengekeun lagu daripada ngobrol teu paruh atuh mending maca Yasin tabarok Waqiah jata mah aing berarti kan nyahoeun mantap kula sok nebak ka si ieu tah lain deui budak hayang kawin bener bae atuh naon malancrit pan ieu na mancrit teu mancrit parfum ge lain sembarangan set berarti ieu bar balek dodolog ieu makan lokal tah ieu keur carita ahli Allah Bahlul mah eedanan ahli Allah teh kuari masya Allah karim ngangsong-ngangsongkeun diri lain goreng emang hese tipikal tipe wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala malam ieu urang di dieu ngahaolan ahli Allah nu dicaritakeun ahli Allah ku urang abeh naon urang kasinaran ku ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala dongeng politik capek dongeng ekonomi teu kebedag ku urang dongeng budaya moal aya anggeusna tapi dongeng wali-wali Allah seputar ahli-ahli Allah nyelecep kana hate siga nu edan padahal teu siga nu salah padahal teu omonganana sakecap nyata omonganana tara diatur ahli Allah mah tapi jadi kenyataan terus sepanjang masa aya bae sepanjang aya waliullah moal waka kiamat teu kudu dicaritakeun ku kula ucapan-ucapan Kangjeng geus arapal urang kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah Bahlul can anggeus ya Bahlul loba keneh masya Allah ieu kadang-kadang nurutan Bahlul si Bahlul mah pandahar bae nama dahar bangun aya jelema dahar bae nah ieu geus sarua nya nama aya jelema dahar bae atuh Bahlul beneran ieu mah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah Bahlul dipanggil deui ku raja titah ngasehatan ditanya Bahlul aya teh si loba jelema waktu maneh keluar tah ti guha henteu siga jelema aju salat bae eta naon maksudna
cek bahlul cinta Allah tilu rupa. Hiji cinta Allah, cinta datang ka kaedanan geus di mana bae iraha bae pasti ibadah nu nyana resep, dek salat bae, dek puasa bae, dek maca Quran bae, dek zikir bae, urusan nyana moal aya waktuna sebab teu kakurung ku bulan keberang jeung peuting ku waktu. Itulah cinta Allah datang ka kaedanan majnun lillah. Nomor kedua, ku anfusakum wa ahlikum naro, sieun ka neraka mantak ibadah teh. Sebab di neraka teh aya kalajengking neraka, sebab di neraka teh aya kalabang neraka, di neraka teh aya orai neraka, hartina diciptakeun tina seuneu berbagai hewan-hewan nu urang sieun diciptakeun ku Gusti Allah tina seuneu. Sanggup urang ka neraka model kos kitu? Kakaraku kala dunia ge, kakaraku kala jengking dunia, kakaraku kalabang dunia, urang gesieun komo engke diciptakeun tina seuneu. Ku anfusakum wa ahlikum nar, aya jelema ibadah ka Gusti Allah sieun ka neraka. Nomor kaduana ibadah ka Allah resep kana surga. Assalamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbadar, cek kibahlu kasalametan keur aranjeun kabeh. Assalamun alaikum bima sabartum, ku sabar di alam dunia, dibere gering sabar jati Allah, dibere sehat sabar jati Allah. Hartina pakai ibadah bae ka Gusti Allah, sabar tina maksiat ditinggalkeun, sabar dina taat terus bae. Bima sabartum fa ni'ma uqbadar, surga pang bagus bertilu rupa bae sakitu hirup mata cinta ka Allah teh. Nomor kahiji cinta ka Allah majnun lillah, eta geus hese caritakeunana. Nomor kadua cinta ka Allah teh sieun kana narakana. Nomor katilu ibadah ka Allah, cinta ka Allah resep kana sorgana. Pilih ku tuan raja dek nomor hiji, dek nomor dua, dek nomor tilu akur. Nah, nu mantap kiai-kiai peuting hararudak eta teh naon? Mungkin resep ka sorga, mungkin sieun ka neraka. Urang milih nu mana? Urang lamun nyaritakeun seputar ahli thariqah Ki Abdul Karim, Kiai Asnawi jeung sajabana, eta mah jelema geus lain sambarangan. Ki Abdul Karim pan bisa hiber ti Mekah ka dieu. Ieu ge kadang-kadang hiber. Pernah nyana hiber nurutan si Asnawi, set anu ngajepret ragam. Mantak lamun dia udah dibuka pitak loba deh dia urutkeun. Tah, eta bagus tuh caritakeun mantak Maulana Hasanuddin di ziarahan. Atuh panahin sambarangan jelema, itu Syekh Syarif Hidayatullah wali sanga. Eta mah anu majnun lillah, dongeng nangis maraklum. Ieu bae tingkatan kadua, urang mah cinta ka Allah, ibadah ka Allah, sieun ka neraka. Eta ge geus termasuk. Katilu urang ibadah ka Allah, cinta ka Allah, resep ka sorga. Nah, mudah-mudahan urang kabehan nu kumpul di dieu kahibur ku dongeng-dongeng ahli-ahli Allah, ku dongeng wali-wali Allah, supaya urang bisa mawas diri, introspeksi. Urang nyaritakeun bahlul bae muhasabahna encan didongengkeun. Jang seru loba pisan dina kitab-kitab thariqah caritaan bahlul. Na ieu mah ala kadar sakijang mengenang ahli-ahli Allah malam ieu ulah disangka Kiai Yusuf, Kiai Madin jeung kiai-kiai tirupak sinang haladir sebenarnya. Haladir nu nyaho nu hadir da atuh ahli Allah. Jaki bahlul ge pernah ngajakan babaturanna ka kuburannya nama ngobrol panjing ahli kubur. Lain zarah, urang mah zarah ila hadratin nabi ila ruhi. Urang mah kitu, bahlul mah lain. Kumaha kabarna? Baik-baik saja. Jangan ngobrol jeung ahli kubur teh ya. Ngobrol kumaha kabarna si anu, kumaha kabarna si anu, nyahoeun. Masyaallah Karim ahli Allah. Mendaki Hairun abah kula putra abah kula putra naon kira-kira meuli putra Ki Hairun. Ki Hairun mah liwat bae ka hiji lembur. Eureun aya ahli teluh di dieu kajian kumaha ge. Kaambeul teangan kunyana sia boga ilmu teluh henteu aku sia piceun ilmu teluh sia ih henteu can kumaha sumpah ulah make sumpah-sumpah sia dilaknat ku Gusti Allah. Ya Allah kiai manya kula kudu susumpahan ka dieu sia ka dieu sadia cekel leungeunna kala luar getih ti unggal pori-pori ngaku sia kita kiai kaambeul
tuh si ge iya mun liwat kalembur bangun aya jahe di wah kambeur wah iya makan SMS aja geus aya di goblok sih mah Masya Allah ieu mah ahli jurig berarti kan lah ieu lah urang lamun nyaritakeun ahli Allah tergugah hati urang beuh komo nyaritakeun Baghdad Tuan Syekh Abdul Qadir bisa ngahudangkeun bisa ngahirupkeun hayam teh ya ulah-ulah ki Bahlul ulah ki urang Tuan Syekh Abdul Qadir nu sejen pararisa kula lamun nyaritakeun aya babna saha wali nu bisa ngahudang-hudang ngahirup-hirup nu pararaeh boh manuk boh hayam boh kuda boh wah eta kitab da pohara begitu dibacaan Masya Allah karim ieulah tipikal ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala kumaha sih hayang jadi kos kitu beteung dijaga ulah sok ngadahar duit ti polisi sakitu bae emang kunaon kitu lamun urang ngadahar duit ti polisi engkena urang teh di jero beteungna aya nu maen priwit dan lain-lain sebagainya lah geus arapal ieu sakadar hati-hati bae komo di akhir zaman capek teu kudu wiridan sabenerna ngajagaan tina eta bae ge insyaallah kurang boga ilmu hayang manfaat teu kudu wirid nanaon teu kudu ngajagaan kadaharan ulah ngadahar duit nu kos kara itu insyaallah capek pas kitu teh capek Masya Allah karim nu urang mun nyaritakeun kiai ulama nu mantak hararebat hebat teh lain bisa hiber lain bisa napak sancap hebat teh manfaat ilmu ngajaga kadaharana komo kiai proposalna nanaonan nanaonan teu salah ngan teh jadi ahli Allah teu salah ngan sakadar neangan ilmu jadilah ahli ilmu ilmiah atau bagus ya mah keur carita ahli Allah pan lain deui gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang doakeun almarhum almaghfurah mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana mudah-mudahan dilegakeun jeung dicaangkeun kuburanana keluargana mudah-mudahan dibere kuat neruskeun sepak terjang almarhum almaghfurah sehingga bersinar sanajan deket pesantren Batur masalah itu udah pesantren kene pesantren gering zahir batin teman dah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mudah-mudahan dibere naimul qabri ku Gusti Allah kitu keneh guru urang Ki Madin kiai di rumpak sidang teu disebutan jeung guru-guru urang sekaligus mudah-mudahan dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah urang kabehan murid-murid jeung pecinta-pecinta guru urang mudah-mudahan kasorot ku nur ilahina urang mudah-mudahan bisa cinta ke Allah jeung ngeunaheun ibadah akhir hayat urang mudah-mudahan husnul khotimah di barokati umil Quran al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganana ka urang dieu nomor kahijina mah atuh kula masa urang dieu bae jasa sering kaparangi jeung urang-urang dieu nya jeung ulah aya sekat-sekat urang jeung urang teh adapun kula keur ngomong jang sakadar ngagugah hati belah dituda supaya urang bisa bentak ningali Allah subhanahu wa ta'ala walau ista'anu lana menjaluk tulung ya bugot alaina ingat saingsun sadai bi ahli harabin kalawan ahli harab wa amanuhum lan ngamankeun ya bugot hum ing ahli harab lam yanqul amanuhum maka ora lulus apa kaamanane bugot alaina ing atase ingsun sadaya wa lafaz alaihim lan lulus iya aman ing atase bugot bil asai ing dalam mungguh kaulas walau anahum ahlu zimmati lan namun nulungan hum ing bugot sapara ahlu zimmah alimina bitahrimi kitalina
alaikum muruh kabeh kalawan din haram kenana merangan insun sadaya in taqadu ahduhum maka dari mabubar apa perjanjianane ahlu zimah aw mukrahina tawalaikan dan paksa kabeh falan taqadu wa kadzalan halaika ikila iki in taqadu in golulan mengucap ya ahlu zimah zananna jawazahu yaga insun sadaya ing wanang i'anah aw annahum atawasatuhuna ya ahlu zimah muhiguna iku kang ngahakabeh halal mazhabi munggu mazhab wa yuqataluna landen perangan ya ahlu zimah kabeh kabugotin kaya bugot kabugotin kaya bugot. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah urang masih keneh dipaparina nikmat sehat, nikmat afiat sehingga karasa ku sehat ieu ngeunahna dahar ngeunah nanginung ku urang dipetakeun di bulan Rajab sanajan titah puasa tetep dahar bae mumpung sehat. Jadi mumpung sehat lain pakai puasa pakai dahar sakitu ge alhamdulillahirabbil emang nu bloon mah kitu lain mang pangmeungpeung. Tapi nu jelas sanajan pake dahar pake nginum niat najang ibadah ka Gusti Allah subhanahu ta'ala lantaran aya jelema lamun dibawa puasa geus teu bisa lempang-lempang acan aing lamun puasa moal bisa ngaji cek cenah ka Cilongok maning dahar bae antak aing baca lah maning dahar datang ke Cilongok ai kudaharna sebab sebeuh teuing hanya pelengkap doang bencara mobil truk ganjel doang dibawa bae dibabawana kebe waktu mundur dibawa diganjel lumayan sakitu ge isi ge bangsa nu ngaraji ganjel malulu ganjel-ganjel ge ka bawang ke di akhirat alhamdulillah. Di sebuah negara nu negarana ngalaksanakeun syariat tentuna kepala negarana teu sambarangan lantaran lempangna negara kumaha supirna mobil bagus supirna belajar asana mantog ge kajen kumaha balik sen eueuh hiji padahal mobilnya bagus supirna belajar berangkat deui leos sakedeung sen kanan eueuh 3 kali berangkat setir eueuh acak-acakan. Sehebat apapun kendaraan dikendarai kudu belajar tetap nabrak acak-acakan penumpang sing jererit. Eta cerita mobil mun kapal di luhur belajar asana sing jarwak kabeh sarua. Urang lamun naik beca tukang becana belajar asa endek brek asa dek brek bae. Ieu nagara ge lamun supirna belajar ieu kos kieu ku ari kos urang.
nyaho ndek dikamanakeun ieu negara ndek kumaha ieu negara sanajan nyana mah pede bae tapi pan ieu penumpang sing jarerit ya penumpang teh tergantung kumaha kepala negara kiai ge sarua nyupiran agama teh masyarakat sing jerit asal lain kieu asalna ieu supir urang nabrak bener bae ngeridit wah paingan teu naheun ditumpakanana orangnya nabrak Masya Allah ieu si supir ku kabina-bina deui jak masyarakat ditumpakan deh terus susuganan cager menang ti Golkar lebih parah ngagejebur ka sumur supir sarua bae kepala negara nu ngarasakeunana penumpangna agama nu ngarasakeunna penumpangna ulah disalahkeun lamun penumpangna juara rindit sebabnya nyupiranana teu beres kahartieun ku penumpang aing ngagejebur bisa caknya tah kos kitu bae terus nah sebuah negara anu lalakonna nyaritakeun tentang syariat pelaksanaanana syariat jadi lain model negara urang ieu mah keur carita ngaji sebab ngaji mah menang nyokot tina Al-Quran menang nyokot tina hadis kangjeng Nabi urang kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibentukeun di sebuah negara jadilah negara syariat biasana pamimpinna khalifah ieu seorang khalifah nu mimpin sebuah negara prak di tengah-tengah berjalan negara aya nu anti terhadap kelangsungan negara tersebut bugot ngaranna sebab negara tersebut teu ngalaksanakeun aturan-aturan nu geus dimusyawarahkeun ku para dewan-dewan kemudian bugot nuntut karena pelaksanaan tersebut selama negara can ngalaksanakeun bugot terus-terusan menuntut kepada pemerintah terjadilah huru-hara antara negara jeung pemberontak kan ngeunah henteu lamun ngadengena kitu mah sebab bugot teh nyana neuk ngeberontak deuk ngaluruskeun negara aya di urang makan kuari sanajan berontak lain neuk ngaluruskeun aing can kabagian ulah sararia bae kabeneran anu berangkatna teu bisaeun beuki digejeg-gejeg lamun bener seluruh partai teh demi bangsa demi negara mantak naon jamahal sebuah pemilihan umum teh triliunan modalna sedengkeun dimodalanana ku urang eta teh leumpangna negara teh nu ngamodalan teh urang sementara per detik ieu di negara urang can berangkat deuk ka mana ieu birokrasi dek ka mana ieu perekonomian can jelas nu ngarasakeun can jelas batur nu usaha kelas menengah kaluhur aya urang mah sakiki da bae anu bangsa dagang toge dagang jengkol barariasa bae emangnya nama unggal poe ngana ge rugi malu untung saya tiga rugi tambah deui modal gitu baik 5 tahun beak sawah 2 hektar atuh mending ulah dagang tah mah bego cenah hobi cenah mah dagang teh hobi atuh hobi ge ludes kitu mah eta dihandapi mah di luhur batak kuari dolar can turun-turun
antara bahan baku jeung produksi tak aku ekspor impor teu jelas neuk datang ka kumaha nah eta teh meureun akibat teu kerja sama ieu meureunana neuk kalempangkeun nu ieu ulah nu ieu embung kos kitulah negara diurang cacak-cacak lamun boga watak nak jeung budaya cara di luar negeri geus suruhara gede ieu ngan untung di urang mah masih keneh make peradaban diarantepkeun bae cucu lucusan sorangan presiden sakumaha ada kondangan teh di darah rukung tah eta teh akan bintik-bintik emang deuk ngalahancong nyana sosoranganan tah ieu per detik ieu teh encan teh ya hopad urang anu dihandap ji jakadeuluna mah hebat teh hebat di mana mentek perusahaan kula ge rambruk eta lah aing perusahaan naon cenah ge ulah loba omong pernah boga perusahaan rahasia teh mah tuh ieu negara urang beda ye jeung nu dicaritakeun urang dek nyaritakeun kita besi diakurkeun jeung negara urang lain ieu mah nagarana nagara syariat pimpinanana biasana khalifah negara Islam make aturan Al-Qur'an make aturan hadis Kangjeng dikemas jadi ijma ulama dek make aturan Imam Syafi'i Maliki Hanafi Hambali pek bae bahkan ditambah damajang kamaslahatan negara masalah tungtungna terus ijtihad untuk kemaslahatan bangsa jeung negara bugot ternyana dalam rangka memberontak karena kekuatan negara otomatis bugot minta perlindungan jeung pertolongan ke negara lain untuk menambah kekuatan anak ternyata bugot minta pertolongan ke negara kafir andai kata bugot minta pertolongan jangan elehkeun sebuah negara minta pertolongan ke ahli haram kunyana dilindungi diamankan lam yanpul amanuhum alaina telulus keamananana untuk memerangi urang ku ayana sakitu eta bugot selesaikan segera ulah diantep lantaran nyana minta perlindungan ke orang-orang kafir sedangkan kafir mah nyana mah selalu jadi musuh ka urang minta temenan minta perlindungan terhadap kafir kuari mah kuari aya PBB lantaran negara lain bentuk khalifah jadi aya perserikatan bangsa-bangsa nu penting menang sebab demokrasi geus satu kuari mah henteu ka mana bae meuli senjata mungkin ke Amerika mungkin ke Soviet mungkin ayeuna mah urang minta perlindungan teh urang kuari mah di negara model urang model ka Iran atau ka Cina atau ka Korea kumaha endeukna bae sebab itu ge jualan sebab kuari mah perang teh aya implik di jerona henteu murni perang saluluguna perang terlalu loba ya senjata mun teu diperangkeun teh kumaha negara Amerika teh kapan kemanfaatanna nagarana lain cara negara urang mah di negara urang mah minyak aya di negara urang mah logam aya di negara urang mah itu batu bara aya batu tarimbul batu Aceh bacan jeung saja mana bombala aya di Amerika hanya produksi senjata namun senjata geus loba ndek dikamanakeun atuh ngajual senjata majak kanu perang ya otomatis jeung peperangan kan hiji-hijina nya nama boga nangan senjata-senjatana doang ya diperangkeun kan gunyana nyen motif peperangan dikeur mah di jerona aya
kitu 16 dendam kesumat yakni Yahudi nu baheula diusir ku Kangjeng Nabi di Madinah menjadi 4 kasta. Na Yahudi anu baheula terisolir nyana tetep dendam bae. Kapan waktu buah hajar Islam. Mulai Yahudi jeung sebuah kekuatan, bayangkeun ku urang si Yahudi anu minor tetapi kuaring geus mendominasi Palestina, Israel. Yeun kekuatannya nak sebab di ditu Yahudi kecil, Amerika adalah Yahudi besar. Kunci kelanjutan negara perpolitikan jeung perekonomian anak dicekel ku Yahudi nu minoritas. Geus kos kitulah kaayaanna dibere cemerlang otakna Yahudi sehingga tunduklah Amerika apa kata Yahudi. Maka Yahudi ngacak-ngacak negara Islam, motifna macam-macam. Hiji asli nama dendam. Irak hancur, Turki baheula geus dihancurkeun Utsmaniyah nu pertama. Kemudian terus ka dieu Mesir teu eureun-eureun, Suriah terus wari Yaman. Urang lamun nyaritakeun negara Yaman, hiji-hijina negara anu kuat ahli sunnahna, anu disebar ka mana-mana. Yaman, Kangjeng Nabi pernah nyaritakeun al-imanu yamani. Iman adalah Yaman. Kuat Yaman imanna. Moal mundur kajen kumaha ge orang Yaman jeung murni imanna Yaman. Diacak-acak terus. Taya Yaman geus kebel sebenarnya mah. Ieu sultana nyana teh Syiah, ngan Syiahna kan Syiah Zaidi, asli bagus. Nah, masalah kan jeung Saudi Arabia, tetapi Yahudi mepinterna nu luar biasa, ngacak-ngacak Yaman dengan motif karena Syi'i. Datang ISIS, diacak-acak atuh ku Yahudi. Minta perlindungan Raja Yaman ke Saudi Arabia dengan ISIS dan Syi'i kunaon dihantem ku Saudi Arabia, pebeakan ulama-ulamana. Urang kan lamun neuleukeus kitu teh motifna kumaha sih? Saudi Arabia kan Islam, Yaman kan Muslim sama-sama. Ieu teh kan Islam diadukeun ku Islam diadukeun jeung Islam deui. Yahudi jago jasa main. Teu karasa sebab naon? Sebab Saudi Arabia geus bertukuk lutut ke Amerika. Apa kata Amerika? Numantak urang lamun macaan sejarah jeung berjalan politik tinggal hareudang wae. Per detik ieu geus sabaraha ribu anu korban di Yaman ku Islam jeung Islam. Masyaallah karim. Nya teu kaharti urang eta teh lamun dicaritakeun kos kitu. Masa sih tega Islam membunuh Islam? Orang Amerika baik ketika di Irak kita nembakan orang Irak aya nu embung, kemudian asup Islam sabaraha ribu kuari tentara Amerika nu asup Islam gara-gara kita nembakan orang Muslim anu henteu berdosa embung nyana. Kemudian stres nu sestresan dipulangkeunlah ke Amerika, horenganan asup Islam teu tega kita nembakan orang Irak. Eta Amerika bae ge embungeun kok kuari dahsyat amat si Saudi Arabia bisa ngebombardir Yaman, negara nu leutik Yaman mah teu berdaya. Ieu senjatana kapan dijual belikeun ku Amerika, nurugikan urang nya nama untung penjualan senjata, kemudian untung tina motif perjuangannya na untung sababaraha lipat di jerona nyana deuk nyaplok hasil bumi Yaman. Geus kos kitu beta urang teh naon kieu capek mun nyaritakeun kos karar itu. Terus horenganan inti nama dendam. Lantaran teu bisa diajak kerjasama, Sunni mah teger. Anu aya di Irak nu teger Sunni, nu aya di Mesir nu teger adalah Sunni.
nu aya di Iran nu teger adalah Sunni, nu aya di Yaman nu teger adalah Sunni. Teu bisa diajak kerjasama ku Yahudi jeung ku Amerika. Sunni mah ai Wahabi mah jeung Syiah bisa. Eta modelna teh ya Wahabi mah jeung Syiah teh bisa diajak kerjasama tak ku Yahudi. Bombardir. Wallah alam ka ditu namanya tetep bae mah Syiah ge dihajar bae. Untuk sementara ieu mah diadu-adukeun bae terus. Urang lamun ingat baik sedengkeun Indonesia terbesar Sunni. Terbesar Sunnina dengan atas nama NU Sunni Indonesia gede. Sedangkan Amerika mah neuleuh Sunnina nu gede. Dihajar ku Muhammadiyah teu robah. Dihajar ku Persis teu robah. Dihajar ku PKS di urang teh diacak-acak buatan Amerika teu robah. Dihajar ku berbagai Yahudi naon kitu Wahabi nu turun di Timur Tengah teu robah Indonesia mah. Didatangkeun Syiah ka Indonesia, kiriman ti Iran teu robah di Indonesia mah tetep bae ila hadratin nabiyil mustofa. Ditah ulah usoli Wahab Muhammadiyah Persis Wahabi Wahabi ulah usoli malah ngegeleger usoli sial cak Amerika teh. Sedangkan nu karari itu nu kuat mata nu sok ila hadrati. Hai bangsa anu tilok hadrati mah nu bangsa tah salat nangtung tah salat ngobrol tah salat nya naman teu make ila hadrati teu make maksud teu kecil cak Amerika bisa ngabatur jeung aing. Letik teh bangsa Wahabi bangsa nu sebabna eueuh rohan. Iya nu hese ge nu sok ila hadratin nabiyyin. Assalamualaikum ya Rasulullah. Yahudi ge bingungan. Sebab naon? Sebabnya nyambungkeun nu hirup jeung nu maot. Nyana bisa ka alam anu itu, bisa ngobrol kapan ahli-ahli Allah mawali Allah jeung nu kararitu. Nyana sieuneun. Nyana sieuneun Yahudi teh nu sok usoli bae teu beres cak cenah ieu. Itu beres sih cek ieu kos gitu. Dihajaran ku jalan tadi Indonesia gede tanu kos kitu teh. Nu matak dibidah-bidahkeun rajaban bidah. Muludan bidah, haolan bidah. Wow, geus ti iraha ngabidah-bidah. Kitabna ge geus aya kula ge dikiriman gede kitabna anu bidah. Teuneun we ka juru los kajen aing. Gede kitabna ge bidahkeun ku sia moal bisa di Indonesia mah tetep bae. Sebab di urang mah didikan para aulia-aulia Allah diuk bae ila hadrati deket Muhammadiyah los digenggerekeun los ku Muhammadiyah bidah eta lu gua ila hadrati nya nu nyingkir sial aing kunaon sieun ka ila hadrati cek nya bawa sieun da Yahudi Kristen ka bangsa nu sok tawasulan sebab naon nyambungkeun urang nu hirup ka nu maot. Lamun geus bisa nyambungkeunana kapan eta teh lain lalagaan haladir pan. Mentek di Irak nu menang kaum ortodok disebut ortodok Sunni teh Islam ortodok eta teh ahli sunnah wal jamaah ahli thariqah nu teger teh eta datang ka kuari nu ditakuti ku Amerika teh eta. Nah Yaman eta teh geledeh mantak tenang bes sanajan perang tetap Yaman diperhitungkeun ku Yahudi jeung ku Kristen sebab naon eta teh asal diuk bae ila hadrati di Mekah ge kos kitu bae. Nah kajeun nama Yaman mah Indonesia kuari geus didongkel ku Muhammadiyah ku Persis ku berbagai-bagai geus ditah ulah usoli hadrati kunut jeung sajabana malah beurang ge nyana Haji Pendi mah Allahumma hdini qodoan Allahumma geus teh izin ka Muhammadiyah nyana mah aya qodoan Allahumma hdini bae geus sial cek Muhammadiyah tu kahayang mah beurang mah ulah ke ya Allah. Negara bugot negara kemudian aya bugot minta perlindungan ke kafir harobi
bisa diluluskan tamah bisa dilanjutkan gas antem bugot nafaza alaihim bil asah tapi nurutkeun cegaul asah nafaza cuman tetap ulah minta pertolongan ke ahli haram. Masya Allah bari nomor di negara Islam tinggal hiji Iran nu ditakuti ku Yahudi takuti ku Kristen tinggal hiji doang Iran doang hiji-hijinan negara bisa memproduksi senjata jeung sajabana hanya Iran ujung-ujungnya pasti ngadu jeung Iran engke mah ngabelah Yahudi bakal asup ke Saudi Arabia memeh jelemana nu arasup nyana nyaweun mun asup langsung ke Mekah beak nyana ujianana digonggong ku anjing nyana di sekitar luareun tanah haram tapi ismeuna makan asup ke Mekah jelemana dicekel ku orang Amerika rajana dicekel ditundukkan supaya kitu jelema nama can asup tetapi isme nama di 90% asup pembangunan geus didominasi ku Amerika endeu kumaha deui tinggal prakna doang ke bakalna melalui orang Habasyah engke bakalna Baitullah ge dihancurkeun itu peperangan gede bakalna sebab naon ieu dajjal engke dajjal mulai masuk Madinah ngan teu bisa asup Madinah mah tetep dajjal teh teu bisa asup Madinah jeung Mekah Imam Mahdi nu asup ke Mekah ngan dajjal di pinggir Madinah bakal nyana di pinggir Madinah cicingna dajjal teh di dinya montok dibuat ku hotel-hotel ku Saudi Arabia di luareun tanah haram Madinah jang naon menyambut kedatangan dajjal moal datang-datang ujug cicing di dinya lamun eueuh pertalian heula antara manusia nu aya di Saudi Arabia jeung di Amerika moal dipersilakeun atuh diperangan tetapi engke mah kan dipersilakeun dengan tenang-tenang dajjal asup ka dinya blak sementara Imam Mahdi nangke asup ke Mekah berarti Imam Mahdi masuk Mekah pemerintahan Saudina geus pemerintahan dajjal lamun deui jalur politik seperti kieu Imam Mahdi asup teh ka negara Mekah ka Masjidil Haram pemerintahan nama geus pemerintahan dajjal sebab nyana geus mempersilahkan dajjal masuk Madinah kuari da bagi kuari ka paneta orang-orang Amerika teh disagedeungeun Mekah sagedeungeun Madinah teh atuh geus percokol berarti kan geus dipersilahkan Masya Allah Karim lamun urang nyaritakeun kos kitu asa tarereh jasa geus darareukeut jasa mantak untung lah anu geus karolot mah artina untung teh moal kebal deui nya hirupna geus nemah nya ge aing malah geus leulean kuburan bae malah mana ya aing walau anahu maluzimatil lamun alizima kafir zimi nulungan bugot jauhun nya nage haram baginya na merangan urang kaum muslimin aya pertalian nyana jeung bugot sehingga ahli zimah nulungan bugot memberontak ke negara tersebut nyahunya nage bahwa haram memerangan negara maka intaqadha ahduhum perjanjian ahli zimah jeung bugot batal amukaina tawa dipaksa malah lamun dipaksa mah sebab ieu teh lamun dipaksa mah aya intrik-intrik tentang kemanfaatan kerjasama jeung zimah jeung zimmi kos kitulah caritana nu jelas teu meunang minta pertolongan ke orang kafir urang mah kuari ka kafir bae minta pertolongan teh kajen ku kumaha ge negara-negara Islam teh perang jeung anu Kuwait perang Amerika turun anu perang Amerika Persir perang Amerika dan lain sebagainya aduh teu eureun-eureun jeung kitu geus mendominasi polisi dunia Amerika geus kos kitulah kaayana emang meureunnan dajjal bakal timbul tidinya
ieu mah keur carita datang Kang Kemas sararujud jelema ka dajjal teh. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Memeh dajjal nu asli dibuat kaheureyan heula ku dajjal. Nurut henteu televisi HP. Ieu kan kuari geus darurut kabeh ka kiai-kiai geus boga HP. Eta kan sarua jeung buatan dajjal. Masalah sih. Dek kumaha deui jaman kos katiu kareungin kaheureyan dajjalun disebut teh. Dajjalun dadajalan heula memeh nu asli. Setik digrogoti. Nu mantak hanya ahli thariqah lah anu kuat sebab jana bersilsilah. Selama teu akur jeung aturan teu bae kajeun kukumaha ge. Maka anu bakal nyeungseurikeun teh ka ahli-ahli thariqah ulama-ulama nu geus asup ka dajjal. Nah ortodokkeun lah. Nah kitu kampungan dan lain sebagainya tetep bae sebabnya nama merasakan indahna ibadah ka Gusti Allah. Tuh tinggal kiai-kiai ustad-ustad anu berjuang di luareun eta nu sigana berjuang padahal mah horenganan ngagejeburkeun diri. Terus bentrok masalah emang geus kos kitu pasti bentrok bae. Sebab beda jalur, ieu mah dunia, ieu mah akhirat. Ieu mah dunia, ieu mah akhirat. Asa kahalangan jelema anu memperjuangkeun dunia dengan motif jeung bahasa kemajuan lah, ngahalangan majulah, tidak akan majulah. Padahal ancrubna nyana ge teu maju-maju. Kita mah sakadar hawa nafsu, terus. Tertingkanya. Saeutik akalun jelema nu nyekelan ajeg tentang kebenaran saeutik di sebuah negara. Di negara mana we geus ngan tetep bae aya, jang tetengger tetep aya. Tuh karena geus teu kararuat kompetisi tentang dunia deuk kumaha tuh coba magahan ngaji bae batur mah geus dar-dar ka ditu ganti motor ganti mobilnya nama masih kene magahan ngaji bae mangganing magahan ngaji makan duitan. Mulai tidinya terus kabelah dieuna didatangan ku lurah ku camat lurah lah cek nanti aing angel jasa kaboga duit maning ngilu bae geus teu kuat aya nu salakina kuat pamajikanna gaji atuh ulah cicingeun jabatur ge geus baroga mobil jabatur ge di sararumbang narima kok ka haji mah henteu lah atuh narima bae sarua bae jala atuh jak kitu-kitu keneh ieu urang atuh jang kebutuhan salakina kuat pamajikan henteu. Ini kumaha coba terus. Ieu agama beuki ciu. Teu karasa. Bae kuari. Urang ngadenge nu mabok unggal kampung akibat naon pemerintah jeung kiai na kapan eta teh simpani dibaracapan ku kabehan. Kuari nu zina unggal lembur di mana-mana geus teu kahalangan ku kumaha. Terus pamalingan. Urang lamun nyaritakeun duh masyarakat eta kunaon loba maling, pamarentah geus moal bisa ngomong loba maling sebabnya nana ge maraling. Deuk ngageunggeurekeun kumaha pamarentah coba janyana ge maling ngan beda motif doang malingna. Ieu mah maling motor, ader-aderan nya nama maling atuh maling kitu bae geus. Emang pu DPR lain pamalingan ya pamalingan, polisi lain pamalingan. Ka tukang-tukang jalan raya ge pamalingan. Lumayan nu kudu 4 cm jadi 3 cm kan maling eta. Ieu tuh maling kabeh handeup ngomong naon ku ari. Lamun cang masyarakat cenah maling sapeda lah sapira sapeda nya nama bau sabaraha panjangna jalan ka ditu. Hayu coba. Lamun aya pembebasan tanah anu kudu nama masyarakat supaya ngeunaheun ngutus bupati ka seseorang supaya melaluinya bae tanpa melaluinya ulah diluluskeun. Masa pemerintah kos kitu sih? Eta kapan maling hak masyarakat nakeun calo jadi kuari mah pemerintah teh jadi calo lain ngaluruskeun. Ieu maling kabehan kapan pan calo mah pamalingan. Emang calo lain pamalingan. Kalau ngomong cenah kiai kos kitu amat emang keur ngomong doang.
atuh Aisyah kira-kira kasinggung lah ngaji atuh aing sakitu doang aing mah ngomong kecuali aing dibere ku sia moal aing sia situ mere-mere ka aing geus ulah ngomong atuh cenah ke kiai di amplopan diteluh sia ku aing aduh Masya Allah itu kumaha mana nu bener coba ku hari nah iyalah Masya Allah nges kuari mulai rapihan namun nikahkeun sing hade saksi-saksina ulah pamarentah nya saksina kudu ustad kudu kiai nu bener ieu calon ka ditu ka hareupna geus kuari geus zaman acak-acakan ulah nyieun acak-acakan geus ka ditu rapihan ti anak urang kuari ieu sing hade dimimitian ku saksi-saksina nu kudu araradil kudu balaleuna sebab ieu sekarang baik kuari jadi koski Masya Allah ngeri orang kadituna akibat ya orang kurang patinaliti di mana kelemahan-kelemahanan mulai ke nikahkeun kudu nu rapi wali-walina saksi-saksina abe ke anakna bener ieu mah urang ngarasa bangga disaksian ku bangsa pejabat tinggi segala jenderal segala bupati segala gubernur ya Allah ieu urusana ieu mah agama mun kitu mah urusan SPPT Allah urusan nyana geus sabalah ieu mah lain urusan agama neuk memproduksi keturunan mulai murun rapi urang jang supaya ngalanjutkeun agama ieu supaya teger supaya mantep wa kadza gitu kene bubar perjanjian anain qalu lamun ngomong ali di mazanana jawazau kami boga sangka menang nulungan kabugot atau nyana boga keyakinan bahwa nyana boga hak tah lamun teh mah bugot ditulungan ku ahli dimah minta tulung atawa ka ahli harab ieu wa yuqataluna kabugatin eta ahli harobna termasuk ahli dimahna tata perangan kos bugot bae Rose di negara ulah eureun merangan bugot berikut nu gabantuanana di urang mah teu jalan ya malantaran lain pemerintahan syariat di urang boro-boro pemerintahan syariat Pancasila nageh geus teu dilingse Pancasila masyarakat negara urang lamun nyaritakeun saha sih nupang Pancasila na di nagara hese neangan conton saha nupang Pancasila na Pancasilaisna di negara saha hese neangan contona imimiti RI 1 terus datang ke gubernur terus datang ke menteri sanupang Pancasila na hese boro-boro Al-Quranul Karim Pancasila ge geus sakitu hese anu mentak hese negara aut-autan na ieu mah keur carita tetep urang ngadua mudah-mudahan negara urang dibere katentreman diberi kejujuran jeung keadilan diberi kangeunahan sehingga ulah aya naon di negara urang salah sautak saeutik mah urang ngampurakeun supaya ulah aya huru-harana naon abeh urang ngeunaheun ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala faslun wallahu a'lam bissawab.